padahal tangala wudu dengan tikudu loba kitu para sadaya setengah ember bae cukup atuh. Bahkan baheula pernah diajar praktek ngala wudu ngabagi cai bisi keur saeutik sagelas aqua teh teu cukup dipake ngala wudu. Ya sagelas kieu lah cukup dipake ngala wudu lah. Diajar. Pertama karena pandangan cicikeun kurang yukin. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajibu qarnuha inda awali gusli juz'in min wajhin. Lan wajib apa ngabarengkeun niat ing dalam nalika kawitan ngawasuh juz min wajhin saking rarahi. Walau koronaha maka lamun ngabarengkeun yaman ha ing yasi niat biasnaihi kalawan tengah-tengahe ya guslin ya goslin kapa maka cukup ya mukorona wawajabalan wajib yadatu goslima sabakoha apa ngabalikin ngumbah barang angga hota sabakoha kang wis andingine ya ma ha ing ya niat. Walayak pilan oranana cukup opo kornuha ngabarengkeunana ya niat bima kalawan barang qoblahu bima kalawan barang qoblahu qobla goslil wajhi haisu lam yastashibha sakirana orana ngabarengkeun ya siman hainya niat ila gosli syai'in minhu tuma kamari ngumbah sesuatu minhu saking ya goslil wajhi wa ma koronaha ute barang kang wis ngabarengi ya barang ha inya niat wa iku utai wa ya ma koronaha awaluhu iku kawitan wudu fataputu maka kapotan sunatul madmadoti apa sunah berkumur. Inin gosalama'ah say'un minal wajhi sanajan kakumbah ma'ah sumertana ya madmadoh opo say'un sesuatu minal wajhi saking rarai kaham roti safati kaya abang lambe badaniyati sausene niat. Wal aula maka utai lewih utama ayu fardiko iku arep yen ta misahkeun man an niat ing niat biayan wiya kalau arep yen ta nganiatan man ing dakulli ing dakulin ing nalika saban-saban kang sawiji min goslil kafain nyatane kulin saking ngawasuh dampal panangan karo wal mad madotilan berkumur wal istinsaki lan ngingsir banyu ayan wia sunatal wudu'i ing sunah wudu suma fardal wudu'i maka kari-kari ing fardu wudu ing da gosil waji ing dalam nalika ngumbah rarai hatta latafutuhu hatta latafutahu sehingga ora kapotan hu ing yasi iman padilatus tishabi padilatus tishabi niyati apa kautamaan narima ngabarengkeun niat min awalihi kawitan saking awal wudu
wa fadilatul madbadoti lan apa padilah berkumur wal istinsaki lan padilah ngingsrep banyu mahan gisalati hamroti safati sumertan narima kakumbahai abang lambe wasaniha utai kaping done purudul wudu goslu dhohiri wajihiku ngumbah dhohir wajah yaman liayatin karena ayat paksilu wujuhakum asal ayat nama ya ayyuhalladzina amanu idha kuntum ila sholati paksilu wujuhakum Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu biru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain wa in kuntum junuban fattaharu wa in kuntum maradha aw ala safarin aw jaa ahadun minkum minal ghaid aw lamastumun nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba Jadi satu ayat nyakup karena tilu hukum, hukum wudu, hukum tayamum, hukum batal tina batal wudu. Fagsilu wujuhakum ya ayyuhalladzina amanu. Eling-eling wong akeh kabeh kang iman ya alladzina. Idza kumtum tatkala ngadeg sira kabeh ila sholati tumeka maring sholat faghsilu wujuhakum maka kudu ngawasuh sira kabeh ing pirang-pirang wajah sira kabeh wa aydiyakum lan pirang-pirang tangan sira kabeh ila marafiqi tumeka maring sikut wamsahu lan ngusap sira kabeh biru'usikum kalawan biru'usikum kalawan pirang-pirang rambut sirah sirah kabeh wa arjulakum mujawarati liru'us lan ing pirang-pirang sikil sirah kabeh tina paksilu arjulakum lan tina wamsahu ilal ka'bain tuma kemarin memuncangan karo tarukun wudu masa itu wa huwa utaya wajhu tulan ing dalam panjangna tulan ing dalam panjange ma iku barang atau tulan ing dalam tinggina diandap kaluhur ma iku barang baena manabiti sya'ri rosihi ing dalam antara pirang-pirang tempat jajadian rambut sirah yaman oliban ing dalam kaprahe wa tahta muntahalah yaeh lan ing dalam sore-sore ngon katoge uang-uangan rorone yasiman dipatilam bahwa muntalah ya iku tetap minal waji setengah saking wajah dunama orana nama barang anggahota kulit tak tahu ing lam sore-sore muntahalah ya wasa'ri nabiti lan orana rambut kang tumbuh alama ingatese barang tak tahu ing dalam sore-sore muntahalah yae wa aradon lan ing dalam lebare maiku barang baina udune antara kuping rone yaman
antara kuping rorone Yaman. Wallahu a'lamu bi muradihi bidzalik. Sabada Ibnu Hajar nyaritakeun yen cenah ari fardu wudu eta jumlahna aya genep, rukun wudu jumlahna aya genep. Salah satuna tinu genep nganiatan. Ari niat loba pabacaanana bisa nawaitu fardhol wudu'i, bisa nawaitu wudu'a, bisa nawaitu ada fardhil wudu, bisa nawaitu wudu'a li rabbil hadasi jeung satrasna seueur. Jadi syarat sahna wudu eta anu nomor kahiji kudu diniatan. Karena ngaranna ibadah niat nage diatur ku syarat, teu bisa mawa maneh. Sejauh mana cara nganiatan dina wudu? Nah, ceuk Syekh Jainuddin Al-Malebari wajib ngabareng ke niat nak dina wudu. Niat wudu tepat pisan berbarengan ketika cai dongkap kana permulaan anak ngumbah sajus tina wajah. Jadi berarti mun orang ngalawuduna lewat kran, cai turun ke panangan. Begitu ngeusah dina panangan, praktek niat ya, ketika cai datang sajuz karena beungeut, maka mulai nawaitu wudu'a. Cai geus datang, prak gujubar karena tarang mulai, tel cai nawaitu wudu'a. Li rabbil hadasil asgori listibahati sholati fardolillahi ta'ala. Lisan dikedalkan, hate nganiatan. Begitu lisan nawaitul wudu'a, maka dina hate niat kula ngalaudu. Ngahilangkan hadas letik sejak ngabeunangkeun kana salat fardu karena Allah Ta'ala. Kumaha lamun dina nalika niatna? Niat teh tepatna jatuh di napas pertengahan ngumbah sajus dina beungeut. Mun teh mah pas dina bibir kakarak. Nganiatan. Oetaki cenah palau korona, maka lamun ngabarengkeun niatna kalawan dina pertengahan ngumbah sajus tina beungeut, kapak cukup teu masalah. Umpamana cai geus datang kana panangan, sret datang kana tarang teh tacan waka nganiatan. Ai pas datang kana mulut ngalewatan kakarak, nawaitul wudu'a. Cukup ngan wajib ngabalikan ngumbah anggota beungeut anu tadi tacan kaniatan. Jadi kumbahan kahiji tea anu pas dina mulut kakarak nawaitul wudu'a, eta cai ulah diantepkeun raga ka handap, puterkeun deui ka luhur kana tarang ka ditu. Prek can ka niatan ai barang cai datang kana pas. Si bibir data irung teh nawaitu dua. Tong diantepkeun raga tahan kurang. Bawa deui ka luhur ka ditu. Seret kitu terus. Rapihan
dina kumbahan pertama teh ratakeun, rapihan ratakeun terus. Telika walatra dina kumbahan pertama, maka nalika cai datang kana kumbahan kedua, hukumna sunah, katilu hukumna sunah. Tapi lamun dina kumbahan pertama teu walatra kujubar cai, umpamana teka niatan, ngan niatan pas dina lebah irung nawaitul wudu'a, kemudian dibablaskeun cayina teu ditarik di kaluhur, tak ieu kudu kakumbah deui. Kumbahan kedua, nah kakarak kawalatraan ku cai anu tadi sabada niat ya, eta kakarak diitung kumbahan wajib. Maka nalika cai deui anu diibaratkeun kedah nama katilu diitung kedua, datang deui cai kedah na kakarak jumlahna opat, tapi eta teh kasebut nu katilu kitu. Walayak pikornu habima qoblahu hay sulam yastashibha ila gosli sayin minhu wa ma korona wa awaluhu pataputu sunnatul madmadoh inin gosalama sayun minal wajhi kahamroti syafati badaniyat kumaha cena cukup entek lamun mukorona niat ngabarengkeun niatna kalawan anggahota samemeh ngumbah beungeut eta teu cukup lamun henteu dugi ngabarengkeun eta niat dugikeun ka sajuz tina eta beungeut wa makorona wa awaluhu setiap sajud banget anu kabarengan ku niat eta dingaranan kawitan wudu. Kapotanlah sunah matmadoh. Sanajan kakumbah sesuatu tina banget, model beberemna biwir sabada niat. Kieu maksudna para sadaya. Sok loba keneh eta jalma anu niatna dina leungeun. Gujubar cai kana panangan teh. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu tadi dia. Sok nawaitul wudu'a cai kakarak kana kumur. Bari berkumur eta nawaitul wudu'a. Nawaitul wudu'a. Rafil hadas burakeun. Terus diteruskeun. Patukan Allah taala kana irung terus istinsak. Datang deui cai kakarak. Eta tengah niatan jeung geus beak teh tadi pas dina berkumur niat beak di dinya. Sah henteu eta? Sah wuduna cukup teu mukoronahna cukup? Ngeun paling geh teu boga pasunahan berkumur. Hiji teu boga pasunahan istinsak. Sanajan tadi kakumbah biwirna tetep teu bisa. Temenang sunah berkumur tak anu kasebat ngamimitian ngalaudu teh pasti dinya pasti na mulaian niat pasti na berkumur berarti eta ngawitan wudu ngaranna maka berkumur teu asup karena pasunan wudu kapotan istinsak kapotan jadi kurucut cai teh langsung mulai bismillahirrahmanirrahim nawaitul wudu apan berkumur aya kana tilu kali nu burakeun tuh saep tah wudu teh pasina berkumur sedengkeun kumur teh biwir teh eta sajuzna dina anggota beungeut sampai istinsak beak we geus niat tah kurucut cai dikana tarangkeun seret teh tadi niatna geus di dieu dina pas berkumur cukup teu naon-naon sah wuduna sah mukoronahna itu ngen temenang pasunahan berkumur temenang pasunahan istinsak eta nu kasebat awal wudu dimulai berkumur berarti itu aya cara ngalawudu anu lebih utama kantenan
ku ulama dibere cara motivasina kieu jenenge. Anu lebih utama mah tah dina ngalawudu. Anu pertama pisah ke niatna. Jadi sagarapan. Biayan wia ingda kulin min wajhimin gosil kafein wal madwado wal istinsak sunatal wudu. Tilu garapan, iji ngumbah dua dampal panangan, kadua berkumur, katilu istinsak niatan sunah wudu. Lebih utama mah tengah wudu tengah tikudu haliwu gagancangan, nyantai weh. Datang cai ka panangan, bismillah, ini niatan sunah wudu dina hatetea. Kurucu cai datang, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahura. Niatan dina hate sejangan niatan yang ngubah dua dampal panangan teh sunah. Bisa aya kotoran gitu ya. Beres tah. Tidinya kekarat bisa tilu panyiuk dituntut sapanyiuk karena berkumur teh ya. Niatan berkumur eta doana anu aya dalilna dua kalimat syahadat datang cai seret umpamana tina pandangan teh seret asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Itu asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Eta doa anala nyokot deui cai sakali supaya menang taslis tilu kali nasrat asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Sakali deui seret gitu baringan niatan dina hate bahwa ia berkumur termasuk niat kula berkumur kalawan sunah wudu beak tilu kali teh beres eta kasebatna mudak pasunahan anu lebih utama teh nyagarak istinsak tilu panyiuk deui seret kana irung. Ari urang mah teh istinsak noelan irung. Padahal tadi istinsak ngarek di singsak diisrep ka luhur ka ditu. Supaya cai anu asup ka deserat teh. Kitu. Sami syahadu alla ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa syahadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh nyandak teh cai diisrep deui. Syahadu alla ilaha illallah la syarika lah wa syahadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh tilu kali. Noh. Stilu tah hiji ngumbah dua dampal panangan niatan sunah wudu kadua berkumur ngan niatan sunah berkumur katilu istinsak ngan niatan sunah istinsak bari jeung doana eta wae nu aya dalilna syahadu alla ilaha illallah wa la syarika lah wa syahadu anna muhammadan abduhu rasuluh. Adapun doa-doa eta nu sok dipelajaran ku guru-guru urang anak orang di TK sok belajar tadi nalika ngumbah banget au mumbayid waji yauma tabyidul wujuh wala tusadid waji yauma tasudul wujuh leste ulah dicarek walaupun taya dalil ti ditune supaya capetang belajar dodoaan teh. Bagus dipakai dua nana syahadat dua kali syahadu alla ilaha illallah syahadu anna muhammadan rasulullah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Terus doa nu teu dipake. Sae lamun nek ngiktisor segi perbandingan utama nu mana? Utama nu maca dua kalimat syahadat, asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Kitu para sadaya. Beres santos tah. Tinggal orang niat wudu muqaranah teh mulai cai datang kana panangan diangkat kurang begitu datang kana sujud banget gujubar nawaitul wudu'a li rafil hadatsil asghar li istibahati sholati fardhu lillahi ta'ala
Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarika wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ratakeun heula kumbahan pertama. Geus walatra kumbahan pertama, walatra kabeh. Jadi hatina nu wajib da geus geus walatra. Akar kumbahan kadua. Seret. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarika wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Dua. Sunah eta mantos. Kuju badai asyhadu alla ilaha wahdahu la syarika la wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Tilu taslis tah sunah itu. Kitu para sadaya diajar ngalawudu. Urang mah kadang-kadang geus tobang ka model kieu ngalawudu tacan pati beres. Padahal geus incuan. Laju ngaji unggal tempat di Saba. Jadwal waktu pinuh ku ngaji aya giliran praktek lain salatna wuduna ge tacan nerap para sadaya. Diajar. Lalaunan ngalaudun ulah kagancangan. Kumalamun make cayina amprekan eta tina satengah jalma anu waswas ayana nalika ngalaudu kuat basuh ka mamana. Cai saember eta hampir teu cukup dipake ngalaudu. Itu ciri waswas eta. Padahal tengah ngalaudu dengan tikudu loba kitu para sadaya setengah ember bae cukup atuh. Bahkan baheula pernah diajar praktek ngalaudu ngabagi cai bisi keur saeutik sagelas aqua teh teu cukup dipake ngalaudu. Ieu sagelas kieu lah cukup dipake ngalaudu lah. Diajar. Pertama kana pandangan cicikeun kurang yeukeun. Asyhadu an la ilaha illallah alladzi ja'ala al-ma tahura wa asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Beres tah cicikeun deui. Berkumur salat. Asyhadu an la ilaha illallah syarika la wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Cicikeun deui saeutik kumurkeun deui. Terus karena ingsrek cai terus beungeut seret. Mulai juga seret. Nawai tulu doa terus bae diusap kurang aya geus ngurucut deui ka dinya mah. Ratakeun ulah wae ka dileupas lamun can rata. Dinya keneh caina sagelas kieu. Kurucutkeun deui aya caina dinya ngujubarkeun deui terus. Menang tilu kali. Ya karena kana panangan, cret. Panangan katuhu. Seret gitu, terus gitu. Kerucut gede cai pandangan kenca gitu, terus. Lalahunan iya cai sakit, betan dipakai ngalaudu. Iya mau ngalaudu sorangan. Saember teh menekut tu cukup acak-acakan kamu mana baju basuh kabeh. Eta oprot. Ente bagus ya teh gitu, ente bagus, ente. Ulah obrot dina make cai. Ulah isrop, ulah obrot. Lamun jalma aya kene obrot make cai ku pedah loba itu ciri jalma mulai was-was eta. Sari teu beunang bae ngin kabah dituna. Sari kurang utama bae cek manehna mah eta horeng salah eta. Salah was-was eta. Geus mulai tah kaganggu ku sesan, ku setan. Min syar waswasil khannas tah mulai. Awas nu hade. Ngalawudu nang kutu make baju pan. Waseuh lamun make baju mah. Itu ciri waswas. Israf kabah dituna disebabkan karena waswas. Nah, nu jadikeun waswas mulai tah pikiran teh sari kurang pas bae. Anu ngajadikeun pikiran nu mata kurang pas eta teh aya setan waswas di ngawaswaskeun ka urang. Gitunya. Nanta praktek nu model gitu
satahap-satahap ngumbah Pandawa panangan berkumur tilu wadah tilu siuk gitu ngisrep cai tilu wadah tilu siuk terus ke karak ngumbah banget tilu wadah sami niatan wudhu supaya neta hatta latafutahu padila tustishabi niat min awali wa fadilatul madbadati wal istinsaki man gisali haunati safa supaya ulah kapotan ngabareng keniat dinalika ngumbah sajus tina banget anu kadua supaya ulah kapotan menang padilah berkumur menang padilah istinsak barjengka kumbah nan biwir beberumna nalika berkumur jadi utama tanggal wudu kitu. Geus beres. Mukoronah ngabarengkeun niat jeung ngumbah dina sawilayah beungeut pasunahan istinsak jeung madmadoh meureun teh dinya kakara. Wasaniha rukun wudu anu nomor kaduana. Ghuslu dzahiri wajih. Dikir ngomong ke niat ya mukorona niat. Nuka dua ngumbah dohir wajah nak ya si man. Tadi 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 sesama harus dijelaskan. Kudu kakumbah ya tak. Nuka sebat dohir banget. Di mana nyandak dalil para mustahid mutlak. Ya nomor kahiji. Kudu niat. Nuka dua ngumbah banget. Lamun dalil ngumbah banget mahli ayatin berdasarkan ayat. Lamun dalil niat mah lil ahadis hadis innamal a'malu binniyat. Rukun wudu nu kadua ngumbah banget berdasarkan ayat cek ayat ya ayyuhalladzina amanu eling-eling jalma anu parantos iman ka Allah. Ida kungtum ila sholati faksilu dimana-mana anjen rek nangtung kabehan ngalaksanakan sholat ulah waka nangtung sholat ulah waka sholat hela faksilu hela wujuhakum kumbah hela banget nah faksilu wujuhakum kumbah banget hela numantak ayah mungkin sebagian madhab anu sanesma kemungkinan ngamimitian ngalaudu tetina ngumbah banget lantaran nyandak dalil ayatna tina paksilu wujuhakum kumbah banget teu ngomong-ngomong niat cenah kitu ari urang mah boga urang aturan rumah tangga urang mah dina sapeh tetep nganiatan menang nyandak tina dalil rasul hadis innamal a'malu biniyat ay innama sehatul a'mal biniyat sah amal eta berdasarkan niat maka rukun wudu anu kahiji bikin urang syafi'iyah kudu niat niat wudu kumbah banget ari nu kasebat banget sejauh mana banget eta tulan jajangkungna berarti ti handap ka luhur ka ditu ma kulit anggahota nu aya di antarana pirang-pirang tempat tumbuh rambut nasirah goliban kaprahna jeung nya eta tempat habisna uang-uang urang eta termasuk nyata wajah tapi kulit sahandapeun uang-uang mah jeung rambut anu tumbuh sabada uang-uang eta teh teu termasuk beungeut uang-uang teh bahasa urang mah ieu eta nan careham tanan ngaranna uang-uang jadi berarti ti dieu tah kaluhur ka ditu kadieta kana mana biti saat tempat jadi rambut eta kasebut banget luhurna ti luhur kaana
ayahanda pun uang-uang mah ieta inu ieta eta teu kasebut beungeut jeung rambut anu tumbuh di dieu eta bukan sebagian rambut anu tumbuh dina beungeut karena lain beungeut. Wa ardon ari lebarna lebar beungeut mabaena udunae lebar beungeut ya ma kulit antara dua celi antara dua celi ieu celi katu celi kenca di antara nu ieu lah ieu teh kasebutna beungeut kasebatna beungeut tah bulu-bulu anu tumbuh di dinya eta kasebutna bulu beungeut itu. Wa yajibu ghuslu sa'ril wajhi min hadabin wa hajibin wa saribin wa unfuqatin lan lagi wajib apa ngumbah bulu beungeut nyatane min hadabin saking hadab hadab teh mun urang mah nan iidepna nya wa hajibin ajib rambut anu tumbuh luhureun mata halis itu lamun hadabin rambut anu tumbuh bulu anu tumbuh dina telapokan mata ieu tah berarti tah kitu aing ngaran hadabin mah ai hajibin mah bulu anu tumbuh luhureun mata. Wasari bin kumis waun pukotin rarawis rarawis teh ita manapun wiwir ita rarawis ita tempat ucang-ucangan malaikat mantak lamun aya un pukotin rarawisan ieu malaikat ieu ucang-ucangan ieu lamun tayaan berarti taya malaikatan ieu. Awewe meuweuhan. Urakan awewe. Paya digitayana ente. Ayaan. Ulah dikerok ulah. Lamun dikerok malaikat tambah marahan ge. Waliyatin janggot ay abah manes ieu ya. Ulah dikerok anta janggot. Terus teuing rawat. Itu. Kecuali lamun janggot ngan tilu lembar. Eta mah tilu lembar notot bae kena dua jengkal tilu lembar doang. Nu aya janggotan talihiyah tah dong abah menes pan ka ciri lalakina eta aya janggotan. Jadi ciri lalaki jantan mah aya janggotan, aya kumisan, aya rarawisan. Eta nu kitu lalaki jantan doang lele mati lagi pan beda lamun lalaki eueuh kumisan eueuh rarawisan eueuh janggotan eta mah nu kitu ceuk urang kidul mah bayong eueuh teresepeun pamajikan ka ya, nu kitu mah. Lauk gabus tamu nu kitu janggotan wahia ari ngaran lihyah manabata ala dakni bulu anu tumbuh di atas gado wahwa ari ngaran gado teh tempat kumpulna uang-uang tempat kumpulna careham kemudian wa idarin cabang cekuram kudu kakumbah teh wahuwa ringaran idar mana bata ala udmil muhadilil udun bulu anu tumbuh di atas tulang anu melebahan kana celi. Nah eta kasebutna kitu cabang beda jeung godeg waridin kumah eta ge antara salu nu kitu eta masih kasebut kana beungeut arid mah godeg
ari godeg mah wa godeg bulu anu tumurun lewat tina cabang dupikeun ka janggot, lewat ti cabang eta gogodeg dupikeun kana janggot. Wa minal wajhi tina satengahna beungeut hamratus safatain utawi abang lamberoro beberem biwir duanana, eta teh kesebut beungeut. Jadi hatena lamun ngalawudu ulah dibingkemkeun mentang-mentang tos make lipstik naik ondangan. Oh, ngalawudu na dibingkemkeun. Awewe teh ayeuh mah awewe. Jadi ngalawudu na kitu lah. Hook ieu bisa coplok. Hook ieu teh beureum. Jadi teu ka kumbah. Tata mudang si wapa-wapi ngalawudu na kitu tah mah. Teu sah wuduna lantaran teu ka kumbah beungeutna. Hook bisa semplak meureun biwirna. Ulah eta payadi ulah. Wa minal wajib wa maudiul ghamam anu wajib kudu kakumbah deui kana termasuk wilayah beungeut maudiul ghamam. Maudiul ghamam ai ghamam wa huwa ari tempat ghamam, tempat sinom, mana bata alai sya'ru minal jabhati bulu anu tumbuh minal jabhati tina tarang. Aya bulu alalus anu tumbuh dina tarang. Duna mahali tahdifi alal asoh ari eta mah di atas nu eta, di atas tarang, di atas tarang anu nalika sok awewe mah dirias panganten tea sok dikerok, dikerok dibenangkeun ka ditu, dihabiskeun. Taeta mah kasebutna mahali tahdib, tenah teh termasuk beungeut ceuk kaul asoh mah. Muqabil asoh mah nyaritakeun beungeut keneh. Wa huwa ari ngaran mahalu tahdib mana bata bulu anu tumbuh di atas eta anggota beungeut, di atas eta kulit gitu. As-sa'rul khafifu bulu anu ipis, bulu sawan, baina ibtidai lan idari antara nyaeta cabang jeung sulah. Waduna watadil udun jeung teu kasebut beungeut pentil, pentil ceuli. Ieu mah lain beungeut pentil ceuli, teh lain beungeut ieu mah. Wa naz'ataini jeung naz'ah sulah dua, ari ngaran sulah teh bayadoni yaktanifani nasiyata, bodas duanana anu ngalingkung embun-embun eta anu kadinya lain beungeut geus luar tama kaluhur. Wa maudi ilgomami wa maudi isol'i jeung tempat sol'i, tempat sinom keneh. Wa huwa ari maudi isol'i ma bulu atau ma kulit baina huma anu diaya di antarana dua sulah, idin hasaro anhu sa'ru di mana towong rambut. Nah eta mah kasebutna embun-embunan sajumlahna keneh kadinya lain beungeut gitu. Wa yusanu ghuslu kulli makila disunahkeun naon ngumbah saban-saban ma bulu anu tos dicacah ka rayap tadi atau anggota atau secacah karayap tadi. Innahu laisa minal wajib nu etamah teka sebat benget, nu etamah teka sebat benget timulai kuping timulai mahala tahdib tentulah mau diulgomam ya naon deh pentil pentil celi eta mah teu kasebut anggota beungeut ngan nya sakadar sunah dikumbahna. Ngumbah celi sunah.
Wa yajibu ghuslu dhahirin wa batini kulin minasyuris sabiqati. Lan wajib apa ngawasuh kang dohir lan kang batin saban-saban kang sawiji saking pirang-pirang rambut kang dimin. Wain kasupa sanajan tebal ya si suur dinudrati kasapati piha karena jarang tebal piha ing lam ya suur sabiko. Luar kudu kakumbah jerona kudu kakumbah bulu anu tumbuh dina beungeut. Bangsa bubulu anu tumbuh dina beungeut. Eta mah kudu kakumbah kabeh. Nah eta halis, nah eta kumis itu anu tumbuh badina beungeut wajib kudu kakumbah dohir jeung batinna jeung jerona. Karena jarang cenah kandelna beule beungeut mah. La batinu kasih pilih yatin teu wajib kudu kakumbah. Kandelna jenggot teu kudu kakumbah sampai jero-jerona jenggot mah. Eta mah kandel jasa. Ingaran kandel tea lamun ngobrol teu katingali ceuk urang mah kulitna katutupan ku gomplokan ram eta nah jenggot. Termasuk aridin godegeh teh saking ku tebel-tebelna teu wajib sampai kudu ka jero-jerona kudu tebel mah. Wa yajibu goslu mala yatahakaku goslu jamihi ila bi goslihi. Wajib ngumbah ma bangsa bubuluan. La yatahakaku goslu jamihan umal nyata ngumbah sakabehna kecuali kudu kakumbah bulu tersebut. Cukurang mah anggahota tah bubuluan tah dina perbatasan beungeut jeung salaina eta wajib kudu kakumbah. Itu perbatasanana wajib kudu kakumbah. Perbatasan beungeut bulu atau bangsa kulitna wajib kudu kakumbah. Perbatasan-perbatasan. Lantaran elatna li annama la yatimul wajibu ila bihi wajibun. Sanyana perkara anu moal sampurna wajibna kecuali kudu kakumbah nu eta maka ngumbah nu eta hukumna wajib. Jadi moal sampurna ngumbah beungeutna kecuali kudu jeung perbatasanana maka ngumbah perbatasan tina bangsa bubuluan jeung tina bangsa kulit beungeut kulit beungeut jeung bulu beungeut eta ngumbahna hukumna wajib perbatasan teh wasali suha wallahu alam bissawab.